Ya Allah ya Rabb, manusia teh ieu teh keur pilu ku nafsu syahwat. Geus kumaha kahayangna bae manusia teh. Nagara teh kieu geuning kaayaanana. Kaula teh diangkat jadi ulama ku Gusti teh. Ieu teh jang mecahkeun masalah teh kumaha. Nyuhunkeun Gusti abdi teh datangkeun seseorang ka abdi jang bisa musyawarah. Cicing menek ieu torojol teh ieu jelema naik kuda. Ah ieu meureun ieu utusan Allah. Kebeneran matana teh hiji. Matana ngan hiji. Masya Allah, ditanya ku Imam Abu Yazid. Bucek Imam Abu Yazid bananta anjeun sa ai kula teh ieu teh dipanggil ku maneh teh ya. Keur aya di gunung ieu teh kadenge suara maneh. Diutus ku Gusti Allah titah ka dieu deuk musyawarahkeun nagara. Oh bener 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 bener. Titah ngabentakeun mata anu sabelah deui ieu teh mata teh tangan sabelah neuleuna. Tanda di nagara teh kuari teh ieu jelema teh matana keur neuleun teh sabelah. Ai kudu hayang nyaho mah. Rata we. Disarahanana ya Allah ya Rabb. Hah. Titah meulah, titah mukakeun mata nu sabelah ieu. Ieu Abu Yazid. Cek eta wali teh. Ke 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 ke. Ai anjeun teh saha heula? Engke heulanan. Kula teh teh diutus. Nah, kulantaran sakitu menta geura ge ka Gusti Allah. Ieu mata teh supaya bentak, sebab jelema lamun bentak teh sabelah dedeuleunangan sabelah bae. Lamun neuleuh sebelah mata nu bener ge bakal salah bae. Maka menta geura ge ka Gusti Allah supaya ieu mata teh bisa duanan. Minta munajat Abu Yazid Al-Bistami ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, bukakeun mata abdi, bukakeun mata hate abdi, bukakeun mata hate umat-umat Gusti, bukakeun mata hati jelema-jelema Gusti. Abdi apal bahwa Gusti teh nyieun sorga, abdi apal Gusti teh nyieun neraka. Geus aya keputusan Gusti nu bakal ka sorga jeung ka neraka teh, tetapi kewajaran abdi sebagai hamba Gusti ngadoa ka Gusti nyuhunkeun supaya jelema teh saralamet we Gusti kabeh. Wali mah doana kos kitu. Eueuh nu ngadoakeun cilaka kabeh salamet urang jeung peuting teh ka saha bae salamet bae. Boro-boro nu bener nu salah ge didoakeun salamet bae. Loba jelema nu salah didoakeun salamet jadi wali. Ku wali mah kos kitu. Mantap jadi wali mah sebenarnya mah lain cara cah Habib Muar tadi lain. Asal ngadeukeutan wali engke ge bau wali.